Boleh nih keluarga besar Hajat semuanya juga digabung aja ya. Siapa teteh siapa itu? Mana nu kudu dipilih Bapak Hajat gaya. Ayo Pak Hajat. Bung MC lucu, ikhlas, ikhlas. Milih anu mana? Keluarga besar, mana? Nu kudu dipilih, nu itu gaya, anu iya ganteng, anu itu manja, anu iya lucu. Thank you.
kali dia teteh saya. Abi gadu salah kianya, moal eleku nuti payun, nuti payun panjang agena ayeuna pondok agena sami agena. Sangka gendeng saruana, dasar 11-12 ngaku nama si bujangan padahal atas rembitan anak naloba teteh gelis. Lanjut deh, mangga, boleh giliran dulu, jangan dulu turun teteh ya.